wesok. Mama lah wesok. Karunya kapan tipe ting tegening. Kayak ngok-ngokan. Sok. Cicing, cicing. Cicing. Bismillahirrahmanirrahim. Cicing wang iya wang tolongan. Cicing sok wedahan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat. Selamat. Sok. Daharnya enak masuk. Ayong kene kening eta seep bere deui ceuh. Bere deui ceuh geuraing nya. Alhamdulillah engke mati peting teh mah. Banyak kek ka sogot teh. Banyak kek. Ulah galaknya ka abi teh da abi mah bageur. Eta nulungan, nulungan. Betah nulungan ena mah moal nyeri maneh teh gog. Moal nyeri maneh teh nya. Heeh. Moal nyeri ena mah